Tuh. Luar. Ya urang daang guys. Tah, jeung naon eta dong? Jeung daging eta. Aduh, meujeuh Daging bangkok. meujeuh ayam Bangkok euy. Heeh. Guys, dahar di sawah guys. Nah. Bro lah, timbal tuh gol tuh. Sawah. Oh, tina ge. Ahin. Disolokan ke susukan anak euweuh caian. Ampun ya Gusti ya Allah. Berai we ulah jadi pejabat padahal mah. Tidak beak ku eta Oh, ku pabrik. Bures. Cina ulah ulah nyaratu, ulah bisa ada berkali mama. Tah guys, naon sia tah, budak nyarawah lah. Sok Pak Dedi, Pak Dedi tah, dengekeun urang salada. Keluhan urang salada yeuh, keluhanana. Jeung tanah mah capek. Dahan jeung ceker, jeung tempe. Kumaha? Yo guys, ngumuluk. Bener nu balangsa. Eta naon eta kongkorngok teh lain. Heeh. Babatok hayam. Begitu dong. Bulu langge geus botak dipacokan wae. Lem dong tah dong, ngegecrot dong. Yo, ya urang dalah heula ieu lah. Jeung nu macul bareng ieu nu boga sawah ye. Urang nalektor. Nu boga munding ayo dahar. Mojokan dahar lama yuk. Dong, dang dong. Hah? Yo yo jeung jeung tangkurak hayam.